الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Ikhwat iman rahimakumullah, di antawis buktos keimanan urang sadayana ka poe akhir ka akhirat nyaeta urang sadayana ngamakmurkeun masjid. Ngamakmurkeun aya dua macam, kahiji bentuk hissiyahna, bentuk bangunan fisikna, ngabangun, renovasi, teras ngabersihan, atau minimal temicen atau temotoran masjid. Kemudian juga Fatimah rahimahullah, bukti memakmurkan masjid yang kedua adalah dalam hal yang sifatnya ma'nawiyah. Ma'nawiyah itu adalah memfungsikan masjid sebagaimana niat atau tujuan pendiriannya. Lamun urang nyen imah, tak imah teh disebut imahna walagri, imahna bersih, kapake manfaat yang dipakai didinya untuk tidur, melindungi dari panas, beristirahat, tentram, bercengkrama dengan dengan keluarga, kemudian menerima tamu, beribadah. Nah, masjid itu juga sama punya tujuan. Didirikannya itu adalah untuk dzikrillah wassalat wa qiraatil Qur'an. Jadi untuk berzikir pada Allah Subhanahu wa taala, untuk melakukan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Nah, ketika ikhwatimah rahimakumullah yang dituju dan memang fungsinya masjid itu adalah keakhiratan, maka kurang sadayana tiasa diambil kesimpulan yang jama-jama nu daek ka masjid mah jama-jama anu iman ka ayana poe akhir, ayana maut, ayana kahirupan alam barzakh, ayana padang mahsyar, ayana kiamat, kebangkitan, hisaban, dugikeun ka penentuan surga jeung nerakana. Itu diimani oleh orang-orang yang injil ka masjid, sebab masjid mah tidak menjanjikan apapun dari hal keduniawian. Nah, oleh karena itu ketika orang-orang yang tidak mau ke masjid eta teh cincirinding teu percaya karena ayana poe akhir. Sabab rek neangan poe akhir di mana? Lamun masjid sebagai tempat yang fokus untuk mengingat hari akhir saja tidak mau didatangi. Oleh karena itu ikhwatimah rahimakumullah, maka ketika ke masjid urang sadayana emot deui ngalempengkeun deui hate, nguatkeun deui iman, sabadana urang didamel usaha ikhtiar berinteraksi sosial nu sakapeung lolobana mopohokeun ka Allah Subhanahu wa taala. Matak dibalikeun ayeuna mah lain urang gawe salat dina sela-sela gawe, tapi justru urang teh gawe bari nungguan waktu salat. Sabab hirup mah kan gitu. Lamun teu nungguan waktu salat, urang teh nungguan waktuna di salatan. Maka kudu jadi prioritas jeung wakal beda. Jamaah anu memang nungguan waktu salat atawa salat nanti kusabab dilaksanakeun di selang-selang pagawean jeung aktivitasna. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, ketika masjid sebagai pusat bertambahnya keimanan, kedekatan pada Allah Subhanahu wa taala, bersilaturahmi, mencari ilmu, menciptakan pribadi-pribadi yang beriman pada Allah dan hari akhirat. Da ieu teh kudu nama teu aya nu disirikan. Minit ka masjid sok disirikan teh. Sudah syirik si atau mah rajin ke masjid teh aya nu kitu. Jadi beda kan misalnya teh anu usaha, anu dagang, anu digawe, wah disirikan semangat wae teh jelema anu usaha batur can init, ya geus init, batur can balik, manehanana teu balik. Nah, ieu teh mah maklum, karena sok aya disirikan, berlomba-lomba berkompetisi. Tapi
dina nalika ka masjid mah teh langka sigananya ya mah aya nu syirik sabab batur semangat ka masjid atau si itu pangharepna wae si itu mah ka masjid teh beuki soleh beuki bageul beuki nyaah ka dulur beuki nyaah ka kulawarga sigana teh langka gitu. Tapi ada sebenarnya orang-orang yang memang syirik ka jelema-jelema kaum muslimin anu ngamakmurkeun masjid. Nah maka syirikna kunaon? Kan teu ujug-ujug anu rajin ka masjid teh langsung beunghar cek Islam. Teu ujug-ujug langsung ka masjid teh langsung sukses. Nah maka disirikan. Ternyata syirikna teh rumasa nyadar dirina sorangan teh. Tak itu tara ka masjid. Lamun batur ka masjid wae teh sirikna teh lain hayang siga batur tapi kumaha batur siga urang. Ka lamun batur geus siga urang mah urang teh teu katingali teuing gorengna. Kitu pagawean setan teh jeung nu kitu teh dilakukeun ku anu namina Yahudi jeung Nasrani. Wa man adzlamu mimman mana'a masajidallah ayuzkara fiha ismuhu. Dan siapa yang lebih zalim ketimbang orang-orang yang menghalang-halangi untuk beribadah di masjid Allah Subhanahu wa taala an yuzkara fiha ismuhu yaitu berzikir mengagungkan nama Allah Subhanahu wa taala di dalam masjid tersebut. Wasa'a dan orang yang paling zalim itu dia berusaha fi kharabiha untuk meruntuhkan masjid tersebut. Nah, lamun baheula mah seperti rahmatullah kejadiannya aya nu ngarobohkeun masjid, ngaruntuhkeun halangan. Tapi da kiwari mah sigana lamun aya masjid rek diruntuhkeun tong wakama nu sok ka masjid. Nu sok mabok oge pangharepna. Mabok-mabok ke urang ke heula mun masjid kudu dihancurkeun mah. Nah, seperti rahmatullah memang aya keimanan dina dirina nya rumasa teu bisa ngamakmurkeun ulah aya nu nepi ngahancurkeun. Makana aya nama ngahancurkeunana lain ku kitu. Lain ku dihancurkeun secara fisik jeung hisiahna, tapi masjidna teh dimegah-megahkeun wa hiya kharabun minal huda, jauh dina naon anu dina disebut petunjuk. Orang tuh ka masjid teh neangan petunjuk, pituduh hirup, pangarti, kadeukeut jeung nu jadi pangeranna. Ayeuna di masjidna teh dijauhkeun tina perkara kitu. Dilakukeun di masjid teh amalan-amalan pabid'ahan. Amalan-amalan kamusyrikan. Jalma teh kusabab di masjid teh hayang tenang, hayang nyaman, ibadah sangkan tumanina, itunya berlama-lama di masjid, can waktuna salat ge ditungguan. Ieu mah dibere teh sok salat tarawih 7 menit. Praktis berganjat di mana jamaah rek ngeunah rek nyaman tinggal di masjidna gitu. Jadi masjid teh nya megah tapi nya kitu da jauh tina petunjuk gitu. Begikeun ka aya masjid wisata, begikeun ka aya masjid pamentaan jeung sajabatna. Nah, ngarobohkeun ti jero mah kitu, nu kadua dijauhkeun tah umat-umat Islamna tina resep ka masjid. Tiba heula teh cabusum HP aya disebut prime time atawa misalnya dina waktu-waktu anu waktuna salat tah eta teh biasana keur film-film rame. Duhur keur rame-ramena film, asar keur rame-ramena sinetron, maghrib ka isya keur rame-ramena sinetron, subuh engko paling ke adan da salare cenah. Nah, ibatimbar rahimakumullah barulah begitu zaman HP zaman TV. Zaman HP ayeuna lain waktu salat wah di talianana teh nya ku nu namina HP teh ku game barudak ku YouTube, ku TikTok, makara itu nya joget-joget jeung media sosial. Jeung sajabana eta teh keur ngahoreamkeun dina nalika ka masjid. Malah kan lamun misalna ku perkembangan anu zaman teknologi nu sae jeung sikap nu sae mah eta teh jadi alus. Maksudna kieu baheula zaman corona atawa misalna aya jalma teu bisa ka masjid, teu bisa ngaji, aya live streaming
alhamdulillah tiasa nya. Tawa misalnya teu bisa ngariung baheula corona live streaming we online. Tapi kan kadia-kadia sebenarnya romo tara ka masjid ge sok ngaji we dina YouTube, sok ngaji we sebenarnya dina Facebook. Eta teh angger lamun misalnya jadi kebiasaan anu teu ngamak masjid hiji waktu masjid teh kosong ngajina di imam masing-masing. Kebayang ustadna hiji di masjid direkam jamaahna di imam masing-masing. Eta teh geus dina araga ngahancurkeun fungsi masjid. Kan aya lengkahna diangkat derajatna, diberi pahalana, jadi asarna, dihapus dosa-dosana. Anu henteu meunang dina nalikangan ukur mantau di HP. Tah ieu ditinggal ku urang sadaya teh kitu. Tinggal ieu urang teh geus generasi kolonial. Buktina barudak-barudak anu handapeun urang usia rentang 40 ka handap. 30 ka handap. Duh kok nu 20 ka handap. 10 ka handap teh teu baretah di masjid. Subuh we ayeuna. Hese barudak teh kunaon nyaeta. Geus katalian ku jauhkeun kata perkara-perkara masjid. Ulaika tamaranehan itu disebutkan di dinya makana lahum ayyadhuruha ila khaifin. Mereka tidak akan masuk ke dalam masjid itu kecuali dalam keadaan ketakutan. Lahum bagi mereka fid dunya hizum wa lahum fil akhirati adzabun adzim. Bagi mereka siksa yang menghinakan dan bagi mereka di akhirat adalah siksa yang besar. Ayat ini ada yang menerangkan tentang orang-orang musyrik yang menghalangi Nabi untuk tawaf di Baitullah. Ada juga yang menerangkan tentang orang Yahudi dan Nasrani yang menghalangi orang Islam untuk sholat di Baitul Maqdis di Yerusalem. Ada juga yang mengatakan bahwa ayat ini berkaitan dengan penghalangan orang-orang ketika akan melaksanakan ibadah umroh. Nah, semuanya berkaitan dengan bagaimana orang yang paling zalim itu yang menganiaya adalah orang-orang yang menghalangi orang lain untuk ke masjid dalam cara dan bentuk apapun. Ya, pokoknya orang ke masjid atau ulang halangan batur. Ya, ulang pikeun ka batur jadi kehalangan urang sadaya. Mun aya anu teu genah, teu cocok, teu panuju jeung anu aya di masjid atawa jeung masjidna ulah dijadikeun alasan nepikeun ka daek ka masjid. Insyaallah kemajukan qouli hadza astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.